komunitas lengser amputasi anu disingkat klasi tapi jasa tepami hiji waktu dina acara perceraian di bulan percerai ah eta mah kudu mikir nanti ngalipet bilangnya ulah cenayanya cenayanya coba bayarana mahal eta mah pasti mahal tak beres eta acara dina perceraian anu ngalengseran di babuk di udag-udag aing mah kunurek kunurek nalak pun siapun kanu maha kawaja rob angin turun dula simpuri ngarek bewara aduh gitu di ditu ayami toha ah. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Nang ning nang ning ne. Nang ning nang ning ne. Aduh, deg-degan sim kuring teh. Deg-degan kunaon amang? Dibawa ka ieu pacepatan. Ditaros ku bapak security. Ih. Atuh nepangkeun SIM kuring sanes security asli saha da acuk nageun meunang nginjeung nang nginjeung ieu mah aja sok aya dina radar TV mah ih aya pan ieu oge nuju acara radar TV podcast namina oh dina radar TV program tah eta siap siap hatur nuhun amang tiasa rurumpahan kapalihan dia. Wih, hari amang mah atuh pamikir angkir mah insyaallah. Pamikir kesempatan mah mun. Kumaha ieu teh kumaha? Ngapunten dia pilih abi seueur tumaros. Mari amang sumping ka dia. Wayahna aya sababaraha talekan anu kedah diwales sa jujur-jujurna. Oh gitu. Laras pisan. Kelah ieu mah berarti serius ieu. Pisan seriusna. Pan security acan aing mah geus. Aduh, untung jantung buatan Allah. Antenan pokona mah aman mang. Oh siap gitu. Siap mangga, mangga. Atos tiasa dikawitan sim kuring? Oh, mangga der wae lah. Der wae. Atuh mangga di lamotan heula panginten. Kelepon ulah atos. Aing mah aduh kakolot teh aya wae. Mumpung aya kolot iraha digawe keunananya. Aduh, baraya sadayana tepang dina podcast aman mang. Aman. Dupi bae. Bade dikawitan wae? Oh, mangga, mangga. Urang kawitan ku aosan bismillah sasarannya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertarosan kahiji. Naon? Kacinoron teu. Oh, ulah. Aya masalah Mirona. Lanjut. Ah, iya mesin tikos baheula mah kieu. Aduh, masya Allah. Moal aya jualan di toko anu mesin mesin ketika seperti kieu. Tapi sok sanaos kitu, ieu teh ngagaduhan sajarah anu luar biasa. Luar biasa. Hiji bukti. Hiji bukti ieu teh hasil karya jelema anu loba jasana. Nya. Kalbat ayeuna bade ngaikeun patalekan ka amang. Oh, siap, siap, siap. Ka hiji. Hiji. Dupi nami amang di mana? Sanes nami amang di mana tuh? Nami amang saha? Sade mun. Dupi saha nami amang di mana? Teu make di mana? Dupi nami amang saha? Oh, kitu raras. Aduh punten. Security geus sok rada geumpeur upami ningali anu kumisan teh gitu. Aduh, dantan dupi nami amang teh saha? Upami sesuai KTP elektronik, sim kuring teh Kusmayadi. Kusmayadi. Nah, kita tapi sok aya nu nyembat mah. Leres. Langkung wanoma ajim kuringnya. Leres. Mang Otot. Oh, sok biasa disebat nateh kacaletot. Lain atuh. Mang, oh, sok tulis mang. Mang, otot. Oh, otot. Oh, atuh atuh mah Bima atuh. Hah? Bima atuh. Naon atuh Bima? Bima geun aya. Saha? Urat kawat otot besi. Namina Bima Sakti. Gitulah. Oh, ngandung hartos. Oh, ngandung hartos. Oh, mamang dimaknaan otot teh. Orang Tasik orangnya terampil. Yos keprok yos. Iya, rame. Tak gitu. Jadi tampil. Pamin ningali dangdosan sapartos kieu.
wios panginten sim kuring nebak. Mangga. Jantan amang masa di dinten teh jantan kusir Delman. Mana dagangan ki kusir Delman? Naon atuh? Sok ge, sok teh teuing. Mal wakan di beja. Jantan pada melan, jantan lepatnya. Lepat. Pada melan amang. Heeh. Oke lah, tapi we nya. Sok. Tapi ame teh pabeulit ngetik. Tah kitu. Pada melan amang teh anu salaratna sanes sukusir Delman. Tapi pada melan amang otot teh. Nya eta sanes kusir del nya naon mantan can sebutkan tadi acan mamang kudu disebutkan ku mamang kada disebutkan akieu ari dangdanan kieu mah nah nu sok disebutna teh mamang lengser aduh eta teh jantan mamang lengser blek aduh berarti eta mah mamang lengser anu osok aya dina acara-acara nikahan nah eta anu sok aya dina acara acara-acara adatnya pokona ngokolakeun sini budaya tah kitu pios hoyong terang hoyong sok. Upami mamang lengser teh maknana teh sapertos kumaha nah kitu mohon upami ningal ka pengkar karena sejarah atau nepikas ulah kadinya ima ngobrol oh ngobrol itu kan lu pengker maksudnya teh kasang tukang oh latar belakang iya oh, hidung iya oh, iya ima layar kasang tukang mamang lengser teh yes. Amun ayen nyutatina sejarahnya hiji jami anjeunna teh upami satara nama mun aya kasebatna dina pantun heubeul pantun heubeulnya sapertos kumaha pantun heubeul dina eta teh mamang nyutat tina babas non bahasan Profesor Yakob Sumarjo anjeunna teh budayawan eta teh profesor urang mana eta teh mana orang asli nama orang dumuk nama di Bandung ayeuna. Oh, satenya. Mohon, ngawulang. Daras tos lami teu pernah sareng eta teh. Tos lami ke disorkeun ku Abah. Mohon daras mangge lila di ditu poho aing mah. Jadi lengser teh maknana teh sapertos kumanya? Aya raja, aya ratu, daras, aya resi, aya lengser. Oh. Lengser teh eta teh mun ieu mah satarap jeung sandapeun resi. Jadi lain pasuruh lain. Pami ayeuna gampilana kieu mun ningali mamang lengser mah nya ku jaman ayeuna. Daras. Hiji kokolot kampung. Anu dipikolot lah itu. Mamang lengser teh hiji kokolot kampung lamun dieukeun kana bahasa ayeuna. Bahasa ayeuna mah. Itu. Kunaon cenah mamang lengser sok aya dina hajatan? Aduh, Kak. Dukanya. Duka teu apa ai sugan eta kumaha kun make aya di dinya. Kan kurang mereka jelaskeun teh. Nah, coba kenanya. Baliknya. Lain ieu mah batur. Oh, batur. Amun aja. Tah, kitu sing jelas kudu naon teh gitu. Aing mah. Tah, jadi we tadi patarosan apa beulit nya. Urang rineuh heula sakadapan. Mamang lengser mangga dileut heula pangenten. Nah, para ya sama ka kamana-mana. Aduh, hayu urang teras manco we dina aman mang. Urang teraskeun baraya sedayana. Aman mang. Aman. Atuh. Tadi teh teu acan ka artosan ku abi teh. Sanes ka artosan. Maksudna ka harto. Tah eta. Tacan ka hartos perkawis tadi mangka tuh di petar deui. Di lajeng deui nya. Tenangan. Jadi lengser teh sanesa ukur aya dina upacara ngadat ena mah. Atuh ulah ngadat atuh. Upacara adat tah eta. Sanes dina nikahan unggul. Alhamdulillah. Di Tasik Malaya khususna bade kota bade kabupaten
lengser amunya, sok sang si amu danya. Nah, lengser amu, maksudnya berarti aya lengser na, aya ambuna. Terus gaduh hiji wadah. Wadah. Sekedap ari eta ambuna awewe. Nya aya awewe, aya anu awewe jadi-jadian ge aya. Gitu ai gua. Ya maksudna teh maksudna teh komunitas ai komunitasna anu namina mun di Tasikmalaya khususna komunitas Lengser Ambu Tasik anu disingkat Klasik. Klasik komunitas Lengser Ambu Tasik. Eta teh kokocoranna nama di Puseur, di Bandung. Di Bandung. Nu namina teh komunitas Lengser Ambu Jawa Barat. Nah, aya eta teh nya. Alhamdulillah. Janten kunaon disebatkeun tadi Lengser teh sanes di nu hajatan wae anu kahiji komunitas Lengser eta nya bade di Tasik bade di Bandung ye nya. Parantos ngiringan mecahkeun rekor museum rekor Indonesia. Alias mural. Mural nyeribet enggak tuh. Alias muri. Nya kamari 2018. Tah. Dari kala-kala. Penting ieu mah. Rekor muri nya. Rekor muri. Diketik heula. Oh, dicatat. Dicatat. Belah dieu. Belah dieu he. Aing mah malawi da. Gusti dua gug. Muri 2018. 18. Sabar ribu eta? 1500 langkung Lengser Ambu. Uluh. Eta teh di Dago. Di Dago. Di Dago. Eta. Aduh Gusti nu Agung resepnya mang. Resep pisan. Nama aman, aman, aman. Aman pokok nama. Eta teh berarti satu acan aya si stupidnya. Oh stupid. Covid. Acan aya si Covid-nya. Acan jauhan ka Covid. Jauhan. Alhamdulillah eta salah sawiosna. Eta. Udah kana kana si Covid nya. Untung tara marah ini ya. Nya. Aduh aing mah jeung alhamdulillah kakarek wangkit minggu-minggu kamari lah. Eta teh dimenangkeun deui ku pamarentah. Acuk saha? Eceuk tapi harus aya perjanjian tertulis gra. Uluh. Didinya teh harus mematuhi. Kela-kela. Penting, penting. Penting, penting. Perjanjian tertulis. Iya. Tos, majunya lira tinggal. Entah majunya lira otomatis sekali perjanjian tertulis. Jadi maksudnya teh diharuskan perjanjian tertulis pernyataan untuk mematuhi protokol kesehatan. Murah. Protokol kesehatan. Protokolernya. Protokoler. Perkawis protokol kesehatan harusnya harus dipatuhi itu. Jadi orang teh kudu benar-benar ngajalankeun protokol kesehatan. Di antawisna jaga jarak, kudu cuci tangan, komo make facial. Naon eta teh lah nya, eta lah jiga kacamata. Bahasa Sunda nama eta teh positif negatif. Nya bener. Tah maksudna teh para penari oge kudu jaga jarak. Tah nya alhamdulillah nya. Para penari kada ngago jarak oge kada ngago raksukan pangintunya. Eta mah geus tangtos make raksukan kitu nya. Nya alhamdulillah lah aya sasireun sabunyireun deui ajang kaum kawas mamang mah nya anu konsentrasi dina naon aring konsentrasi meureun pakasaban dina kasenian kitu kasabna. Janten namanya aya ayeuna di eta teh. Nembe ayeuna aya geus hampir 4 bbulan leuwih nincak ka 5 bulan da eueuh kasejahteraan jang seniman teh. Eta nu kahiji. Nu kadua, nu kaduana ti heula ge aya aya nama informasi elektronik. Jadinya teh kudu ngeusian sagala rupa ti mimiti identitas, tanggungan keluarga sabaraha loba nya, penghasilan sebelum pandemi itu berapa rupiah. Eta teh kanggo data para seniman. Di data seniman lupa kasaban. Tah eta sebab aya eta gitu nya. Aya si pandemi. Si Covid. Jadi di data na teh sampai ke pendapatan saacan Covid sabaraha, saeunggeus Covid sabaraha eta teh. Cobi bade naros dupi pendapatan sabaraha. Kapukur satu acan Covid mah aya kana
2,5 rupiah Dupi saatos COVID. Alhamdulillah, wah pisan. Wah pisan ta. Eta teh aja penanggulangan cenah. Ngos, wah. Nuti mana ti suklak ti sikluk seniman geus ngaririmkeun kana data eta. Bejana cenah 20 hari setelah tanggal sekian itu pasti cair napi kaina beku keneh. Beku. Di kopi heula mang. Supados aman pokona mah. Kopi lanya. Tapi damang katanya pamaya sa sok uyuh heula atuh. Anu nona bena teh. Eh, naon ieu atuh? Aya wae aing mah. Pokona mah aman. Da cidu-ciduing nya, leungeun-leungeun uing kitu nya. Teu nginjem ka batur kitu. Tangganya. Mang, kumaha endahna para seniman nya ninga sok sanaos teu kabagian bansos kitu nya. Tapi da henteu naon bena teh nya. Masih kene salabar, masih kene nya kitu lah. Da ari ngaharep mah nya aya ngan ieu teh nu dihanyakeun teh. Perhatian leuwihna eueuh. Eueuh ieu teh nya ari mamang mah komo ditaros ku pa security ayeuna nyam mudah-mudahan we ti pihak pamarentah atau ti pihak mana teh sing nyerah ka seniman. Da hirup teh jeung seni kula leweh atuh. Da jeung leweh kunaon katincak. Kunaon? Eta dongengna meuni pika serieun. Eh, mah nya ka serieun atuh jeung sedih di atuh. Nya maksudnya teh sing nyaranahnya ka seni da hirup teh jeung senina mah moal enak. Moal enak. Moal enak atuh sagala rupa ge make seni. Ih, Mamang. Oh, kumaha ieu? Rupa utamanya. Heeh. Penting mah istiqomah aman we lah gitu nya. Mudah-mudahan aman, sing aman. Kumaha ieu? Memang emang kudu kitu dandanan lengser teh. Oh. Cik atuh sakali-kali mah digentos dandanan lengser teh ku wajah pasa ungu ku Dude Herlino. Dude Herlino. Mun atanapi ku wajah ku. Nah gitulah. Ah gitu. Mun ari asalna mah ieu teh minangkana inovasi. Sabab anu baheula-baheula mah mun ningali lengser teh jiga dukun cenah. Oh gitu. Sagala dipake ya. Baju hidung. Sagala hidung termasuk beungeut wing hidung. Eta mah bawaan. Bawa. Aduh. Nya maksudna teh aina geus mulai aya perkembangan tina lengser amu eboh tina raksukan tina make up komo tina tampilan gitu ta da baheula mah serius lengser teh ari ayeuna mah kan geus di asupan aya komedi dina ibing nage ibing pika sirieun ngabungahkeun batur ta eta sabab berkesenian itu adalah ibadah sabenerna mah kitu terus mang kan janten kaos sakerasa protes kieu dang dosanana teh wajib henteu wajib wae kieu henteu wajib wae aya kreasi sewang-sewangan komo di kelompok-kelompok seni nah itu beda gitu bet-bet tapi santeuna ngagambarkeun hiji kokolot anu PDP handap asor lah. Orang kemah berarti kacinya upami ke amang sekut jadi mama lengser. Bisa. Kumisna beri natarang. Oh menang. Itu kacinya. Mana kaci. Palingnya disebut damang. Jeung anu ngalengseran ayeuna teh teu kolot wae. Eta teh aya lengser cilik. Lengser cilik. Aya eta teh. Lengser naon deui? Aya lengser beke. Cilik teh beke. Aya beke bisa geus gede, bisa jadi peneke ne gitu. Nya kitu lah intinya. Jadi lengser budak. Lengser budak, lengser kolot, aya lengser wengi. Eta mah sing lungsur lengser. Lungsur langsar. Tak kitu alhamdulillah seueur perkembanganana. Teu sawios atagen ku murang kali di lengser. Teu sawios geuning dina upami samen di SD barudak sok diajarkeun aya anu nabeuh gamelanana. Aya nu jadi umul-umul, payung, nari merak, nari naon sagala rupa kreasi nu intina mah eta teh nanjeurkeun kasinian kabudayaan urang. Ulah jati kasili kujunti lah gitu. Nah, kadang-kadang eta nu sok diarantos santenya dina pangantena, dina samena. Ah, eta pisan. Biasa teh pamih hiji waktos dina acara perceraian di Wulan. Percere eta mah kudu mikir nage ngalipet. Ulahnya. Ulah atuh can ayanya. Coba bayarana mahal eta mah. Pasti mahal. Mahal. Tah beres eta acara dina perceraian anu ngalengseran dibabuk. Diudag-udag aing mah kunurek
kenalan. Ulah tuh pasir pura. Ulah. Alhamdulillah lah. Aduh. Naon eta? Belikan deh. Naon? Eta. Nah jadi nyakit tuh mang. Oh. Dari masalah lengser teh gitu. Terus? Nah. Naon eta? Tos mang. Oh enggak sih. Lain kuat kasih bernaun ya teh. Biasa. Naon? Di dia marah metu geus barodas. Oh gitu gara-gara. Ih, mata kayaknya enggak gabah nyarios. Ari sugan teh nu ngamplok. Rametuk eta teh. Oh, rametuk. Heeh. Nah, urang dibuka tuh aya mang. Ulu. Naon eta? Oh, aing mah. Oh. Naon teh naon ya? Oh, iya teh, pertarosan mah enggak. Oh.